Jalangar kieu euy. Kunaon maneh? Eh, Bang. Niis jalangar di imah euy. Jalangar. Pikiran geus teu poe mah. Asa jangar kieu. Si urang ubaran sok, leungeunna kieu keun. Boga ubarna. Heuh, leungeunna kieu keun sok urang ubaran. Asli. Asli sok. Cing, nyobaan ieu kieu. Heeh, sok. Terus sok kita. Tah, leungeunna terus kieu. Gitu. Kunaon dan? Keur ngopi. Ngopi. Ngopi oh, tuh. Si Kang Erik tanya. Ya, mantep pisan Bang. Woi, rasana tong Kopi Majalaya si Kang Erik. Mantep. Tuh. Branjangan kopi. Wah, mantap. Mantap pokoknya. Robusta Arabica aya, sertifikasi halal atau aya. Mangga kantun order, beli balik order di dieu tah. Gercep, gercep orderna gercep. Oh, mantap kopina. Jos kopina, Jos. jos kopina. Muah.